ده يسمع. Ulah nepi ka ari keur bobogohan ayeuna kumaha? Babari ti muruh. Ari geus jadi salaki pamajikan. Nah, biasa-biasa. Dah. Puguh keur geus jadi salaki pamajikan kudu kumaha? Kitu. Kudu leuwih kumaha? Pek urang teh pariksa atuh naon teh? Untuk WA pamajikan urang teh bisi kumaha? Nah, ieu nomor sama ieu. Itu. Ah. Tuh, teman aku lah waktu dulu di SMA, nanaon-naon kitu ieu. Itu, hapus. Hah? Lamun diantep da user teh karena. Tah. Salakeun sakitu ibu-ibu tah. Sok kana hapeuna tah. Dah use di tengah para mariksa. Kedua, naon cek. Oh, awet sa pamajikan anu lebih tiap. Itu piranin sakadar ngobrol. Najan tidak bermuatan naon-naon. Ngaran awet ngaran ayeuna na pamajikan. Ya. Ade teu meunang kumaha. Teu meunang ayeuna ngobrol luar tina hajat, luar tina darurat, eujeung lalaki nu lain maharam. Tah, sanajan sakadar dina naon. Tah, kumaha da ieu teh? Tuh babaturan bari tuh terus ayeuna bersapa ka urang antep. Tong naon? Tah. Kajaba aya hiji di salakina. Tah. Assalamualaikum jawab waalaikumsalam. Dek naon mah? Tah, dek tanya ke dek naon gitu. Jeung sawarengna dora ka awewe gitu. Ari ka salakina gerak ngajawab teh. Tuh, aya naon? Ari kana sejen tuh. Ada bakar. Tuh. Lemah lembut itu teh doraka ngaranana sok kitu doraka nu kitu teh neng nah awewe jadi aya perkara nu alus ti lalaki goreng ti awewe aya nu alus ti awewe goreng ti saha ti salaki alus ti lalaki mah goreng ti awewe nya eta tuh alus lalaki lamun beah lamun marhamai lamun segayana kasasaha tuh bahasana alus sopan ngan lamun awewe nukitu teh goreng kasasaha menikah kumaha gitu menikah saya basa saya naon itu alus goreng gitu yang awal yang lalaki alus dah kemarana itu halo halo dah jadi ayah alus di awal goreng di lalaki gitu ya naon alus di awal goreng di lalaki alus awal mah borangan alus borangan mun lalaki borangan teh kumaha mantap tah lamun lalaki borangan dah itu leuwih di awewe ngaranana nah da awewe mah borangan teh alus nah mun lalaki goreng katilu naon nah, indu budak ayeuna doraka teh saha? Kanu jadi kolotna. Aduh, kiwari mah. Budak teh nya. Nah, aya di dieu ayeuna
budak anu lamun kahareupeun hidung bapana teh pepuntenan dak dangem aya nu kitu teh ayeuna mah dihareupeun hidung bapa teh wani ngomong teu tararik gogorowokan padahal salah siji bentuk tina ayeuna adab teh nyaeta dihareupeun nu jadi kolot tah ulah ninggikeun ulah ngaluhurkeun kana suara tah sanajan jeung babaturanna maneana manggil babaturanna euy kumaha euy tapi dihareupeun jadi kolotna teu meunang tah saperti halna ayeuna murid dihareupeun jadi guruna. Saat murid diharapkan jadi guru, nah, tarik-tarik ngomong yang jadi guru, nah, itu sawarena, nah, goreng adab disebut, nah. Nah. Tong waranin pat tarik-tarik, sanajan ngomong tarik diharapkan guru, nah, itu gisnahu ngarana, kilatul adab. Nah, gisnahit adab-adaban kewarin. Sehingga wajar saat ayeuna ngabangun sebuah peradaban anu tinggi dek kumaha ngabangun sebuah peradaban anu tinggi saat ayeuna moral jeung adabna teu dididikeun sedini mungkin dan tinggina peradaban sebuah negara sebuah kaum lain ku kecerdasan. Tapi tingginya peradaban sebuah kaum itu kulantara adabna tuh masyarakat kaum itu sendiri. Nah, namun berbicara kecerdasan, nah, Allah memberikan kecerdasan ejeng ayeuna kapinteran luar biasa ka kaum ka Bani Israel, ka kaum Yahudi. Allah mere kecerdasan luar biasa. Nah, tapi ku urang bahkan ku dunia kabandungan bahwa di saat teror ya kaum anu dimimiti kanjeng Nabi Musa nepi ka ayeuna nepi ka detik ayeuna anu teu ngabogaan moral jeung teu ngabogaan peradaban anu tinggi iwanti kaum Israel jeung kaum Yahudi. Tah jadi disebut ayeuna peradaban tinggi. Tah. Naon sababna? Moralna heueuh. Adabna nu kumaha? Tah. Ku Nabi disebut dua bangsa anu diberkahkeun, yakni Syam jeung ayeuna Yaman. Naon nu jadi dasarna? Syam jeung ayeuna Yaman diberkahkeun. Oke, dijadikeun sebuah negara anu mempunyai peradaban tinggi kulantaran akhlak anu luar biasa. Tah. Islam nepi ka Nusantara, Islam nepi ka ayeuna berkembang di Indonesia anu padahal saacana ayeuna para penyembah berhala, para penyembah-penyembah roh-roh anu sarangci. Roh-roh kaluhuna. Tah. Ya. Nepi ka bisa ayeuna mayoritas Islam kira-kira di bawah kurang mana? Di bawah kurang Yaman. Nah, bisa ngarubah Indonesia anu hampir sarua jeung kajahiliahan kota Mekah. Lain ku perang, lain ku kagagahan, tapi ku akhlak aranjeun. Nah, mata kata akhlak itu adalah menjadikan sebuah kaum bahkan seseorang mempunyai ayeuna peradaban tinggi, mempunyai makomna tinggi. Sehingga junjunan orang ngadaukeun bahwa boistul utami memagari akhlak bahwa Nabi diutus. Nabi ayeuna diparentah ku Allah ka manusia ini lain ayeuna supaya pintar, lain supaya ayeuna luhur, tapi supaya berakhlak mulia. Sabab akhlak mulia itu bisa menawan sakabeh jalma. Nah, kota Mekah tunduk kena ka Nabi anu parang 100-an tahun cenah ka jahiliyah. Gitu. Hanya dengan jarak 23 tahun
bisa berubah tuh ku cahaya Islam tu sumirat ayeuna caangna ku agama lain ku perang lain ku naon lain ku gagah nabi tapi ku akhlak nabi tah sehingga dina saat ayeuna urang sareaya tuh kumpul dina ieu saat teh kajaba muga tuh urang ngeunang sosok anu luar biasa keur urang sareaya yani Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ku mengenang sanajan ala kadar di tengah ayeuna kasibukan sesa tanaga sesa pemikiran sesa tuh awak anu ripuh sesa sagarupa tah malahanana waktu ge sesa teh sesa na waktu ge lamun seena peuting meusan dingari jual barang ge padahal urang dicari cagana saeuna teh anu tadi judulna rek ngabela sahade. Rek ngabela urang teh. Bahkan ayeuna terkadang nyaritakeun Kanjeng Nabi, nyaritakeun kaistimewaan Nabi, nyaritakeun kamulyaan Nabi di tengah umat Islam. Tah, ieu nyaritakeun Nabi nah dianggap sesuatu anu naon? Sesuatu anu asing. Tah, dianggap sesuatu anu ieu mah hal baru, ieu mah ajaran baru. Sehingga pada saat disebut ajaran baru, terus ditanyakan, mana dalilnya? Tuh, ketik jalma ayeuna, tuh, nanyakan dalil muludan, dalil memperingati maulid nabi, anu pada hati coba utek siap, bro. Tuh, cing kira-kira memperingati nabi, dan nasaran dicari-cakan tentu. Apa nama nabi mana? Aing nyaritakeun nabi ka umat nabi. Lamun mah kudu nyaritakeun dalil deui. Tah. Mun sok aing nyaritakeun nabi di hareupeun jalma cenyao ka nabi, manfaat teh nyaritakeun nabi. Manfaat teh. Manfaat. Nyaritakeun nabi ka jalma nu can lobo ka saha. Tuh, ya tentu bakal manfaat. Berarti wawuh kan aja sahaja. Ejen Kanjeng Nabi. Nah, terus ayeuna nyaritakeun Nabi ka umat Nabi anu geus wawuh ka Nabi. Manfaat teh. Nah, mentek teh amun seuseuh aya anu nanyakeun ieu mah. Mana cenah dalilna mulungan, mana Qur'anna, mana hadisna, mana keteranganna, ari sia utek geuna di mana goblok. Hayang teh kudu mah kudu ngomong bae goblok bae. Tah. Supaya ngarti eta. Itu mah kena naon sok cara naon. Tah. Balahanan mah lamun seuk ayeuna mana keukeuh wae nanyakeun tah mana dalilna mana keterangananna aing rek tanya ka maneh dina hate maneh Nabi Muhammad aya teu lamun seuk aya Nabi Muhammad moal nanyakeun dalil deui pasti bakal betah pasti bakal atoh lamun seuk nyaritakeun Nabi Muhammad lamun Nabi Muhammad aya di hati maneh aya di hati wawane aya di cintaan di maneh-maneh sabab jalma nu cinta pasti bakal betah lamun nyaritakeun anu dipikeun cintana tong warani nyaritakeun kalebihanana tong warani nyaritakeun ayeuna kaistimewaanana tong warani nyaritakeun kaendahanana arek disebut ngaranna oge lamun bener mah cinta pasti bakal atoh pasti bakal betah pasti moal bakal poho waktu moal inget kana waktu lamun masih terbatas waktu ciri tinggal tanya di mana ka mana Nabi Muhammad di mana ka mana Nabi Muhammad di mana ka mana Nabi Muhammad anu cek mana ayeuna panenteh Nabi mana anu mana Nabi Muhammad geus ngeunaan Islam ka mana pikir atuh kudu sia kunaon atuh pangrasa sia cinta dengan Nabi Muhammad lamun bener cinta
coba buktikan. Tuh. Eh? Gadeh. Gorowokan orasi si gadeh dengan tenamun deh. Kalau gak capek orasi gorowokan itu ngerti deh. Ngacung. Ngacung. Allah karim, Allah rahmat. Gardin tak? Gardin tak? Kadegen kan? Ada gis gardin bang gak saya tu, ada gis gardin apa ni lagi? Dah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Dah. Jadi malah sia-sia, malah yang nawan dia benar mencinta karena Muhammad. Jendih. Itulah Nabi ke ayahnya. Dina acara maulid Nabi, dina acara peringati maulid Nabi, kari-kari menceritakan lain-lain. Tuh, aduh, ya bahaya, ya bahaya. Nah, orang udah sejalan nih, emang masing-masing tempat hangat ini, kumaha Nabi ayahnya, kumaha Nabi Muhammad, kumaha ayah Nabi lain Nabi Muhammad, kumaha cincana Nabi Muhammad ke umatnya. Nah, karena supaya kuring ayahnya minimal gitu, bisa ayahnya ngarasakin sakuma cinta na jama-jama lu cinta ke kajian Nabi. Nah, minimal atau kuring teh, nah, ngariung-riung tina riungan anu dicaritakan kecintaan ke kajian Nabi. Sabab cinta itu menentukan, ya, toh hubuka cinta anjen yukhus suka fitunya wala gara cinta anjen lu bakal nangtuken anjen cilaka atau bakal di dunia di akhirat. Nah, mun anjen we cinta ke Nabi Muhammad maka pasti nah, anjen bakal bakal. Nah, namun segini hati kurang terus ditahu kurang ternyata ayah tuh bintik-bintik ayah aina virus-virus cinta anu sakuduna teu meunang aya cinta maka gancang keluarga urang ganti ku kacintaan ka saha ka Nabi Muhammad. Dah sanajan sakadar ayeuna cinta anu sakibukti ieu ku Nabi Muhammad moal disia-siakeun. Sebab yakin setiap jalma anu ayeuna menghadiri kana acara peringatan Maulid Kanjeng Nabi pasti moal datang manehanna lamun anti kana maulid. Bener bener. Loh, ieu nu ngariung atawa nu datang kana acara Maulid lamun seuk anti karena acara maulid deudeut datang moal. Tak berarti saat ayeuna datang jeung saat ayeuna diuk menghadiri siga kieu teh berarti lain jalma anu anti karena naon? Lain anti ka jalma anu maulid. Nah, setidaknya pada saat teu anti kana maulid lamun seuk aya dua kata anu berseberangan lamun seuk ayeuna anti berarti sabalikna tina anti naon? Sabalikna tina anti naon? Ngadukung. Nah, ari anti persamaan katana. Anti persamaan katana. Anti persamaan katana naon? Ngewa itu. Pan persamaan kata karena oge. Teh. Da jalma nu anti mah pasti ngewa pan karena naon? Kitu. Atawa cing bahasa kiwari mah hareudah kitu. Kitu. Merang gitu. Kitu. Aratul. Jol alergi pan. Begitu aya acara maulid teh jol kumaha? Da. Gara-gara teu atil. Kitu.
lamun anti persamaan katana benci, berarti lamun ngadukung ngarojo persamaan katana naon? Cinta. Tah. Sementara nabi na hiji saat nuju ayeuna to ceramah mujahidna anjeunna nyampaikeun kana sabda-sabdana, tah. Terus si jalma tanya urang bodui bahwa Muhammad cing kumaha pendapat anjeun? Eh jalma anu cinta ka anjeun tapi manehanana teu naon teu saperti nu sejen. Dan sangkur cinta bae bener-bener. Tapi teu siga nu sejen. Nu sejen mah ayeuna aleut-aleutan ngiciri nu sejen mah ayeuna khidmat nu sejen mah ayeuna eta bener-bener. Aye mah teu. Doa Nabi anta ma'aman ahbabda bahwa anjin bakal dikumpulkan di jalma anu dipika cinta gue. Nah, bisa kadar ayina kecintaan seorang peduli unggulnya itu bakal dikumpulkan anjin kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moga-moga orang sih dikumpulkan kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kardos Tuhan urang ayeuna tutup bae kunaon ku maulid Nabi urang urang salam basa kajunjunan kaulah urang berharap moga-moga urang kuhadir dina dina saat mawa dosa anu loba jeung gede kumaha moga-moga bubar teu ieu majelis. Moga-moga dosa urang sing bersih tong nyisa sakapologe urang risak mawa kabingung kasusah anu ngagunung moga kaluar ti majelis kabingungna kabeh leungit diganti ku kasurga jeung kabumahan nu ngariung saat mawa ayeuna pamaksudan doa jeung pasejaan anu geus seueur teu didenge ku Allah disebut itu diijabah ku Allah. Tuh tuh atawa ayeuna ngunjukkeun ayeuna doa anu karek anyar. Tah, moga-moga henteu kaluar, teu bubar di majelis, moga-moga ku Allah diijabah jeung dikabulkeun anak. Tuh, anu paling utama nya di keimanan, keislaman urang sadaya. Moga-moga sikabat batut mau urang sadaya. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ya rabbi salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallim. Ya Rabbi balighu al-wasila ya Rabbi khassahu bil-fadila ya Rabbi وارضى عن السلالة يا ربي صل علي محمد يا ربي صل علي وسلم يا ربي وارضى عن المشايخ يا ربي وارحم والدينا يا ربي صل علي محمد يا ربي صل علي Thank you.
رسالة في سبيل جنانه خرج
الرجب مرسوم الجليل لنقيب المملكة جبريل يا جبريل نجم سائر المخلوقات من أمر الأرض والسماوات بالتهني والبشارة المصون والسار المكنون الذي وجد وقف لوجود الأشياء وبدع الأرض والسماء أقول به الليلة لبدا أمي مسرورا أبلو به الكون الورى وأكفل يتيما وغيره وأغلى بيت تغيرا اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله فتزل عرش درب واستبشارا واستهل الكرسي وابدا ووقارا وابتلال السماوات نارا وضجت الملائكة تبجيلا وتبجيلا استغفارا سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولم تزل الأرض ولم تزل مهترا أنواع من بخري وفضلي صلى الله عليه تمام فلما اشتد بيد القبيثر بالخلق وضعت الحبيب صلى الله عليه وسلم ساجدا شاكرا حامدا كانه البدر في تمام صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم يا نبي السلام عليك يا رسول السلام أنت هو الزهر
يا سيدنا يا محمد إنا نتواجه بك ونتواصل بك إلى ربك في كفران ذنوبي وتكفي وتستور العيوب وستر العيوب وكشف الكروب وتنوير القلوب ليقضي الله مشابه بنا بجهنك اللهم مشابه بنا بجهنك اللهم مشابه بنا بجهنك يا الله يا رحمن يا رحيم يا كرم الأكرمين ويا مجيب السائلين اللهم اجعل خير كلامنا إعدادها إجارنا بقول لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم الله ربنا اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا ولمشيخنا ومعلمنا ومتعلمنا وذوي الحقوق الواجبات علينا ولجميع أهلنا وإخواننا وأخواتنا ولأولادنا وذرياتنا ولجميع من أحب إلينا ولجميع من أحسن إلينا ولجميع من تنسب إلينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع كريم مجيب الدعوات وقاد الحاجات وغافر الذنوب الخطئات يا أرحم الراحمين اللهم إنا نسألك بجهاد النبي المصطفى وآل أهل الصدق والوفاء كلنا معينا بالصفاء وبوينا من الجنة غرفا وارزقنا بجاه إنك قبولا وعزا مجاربا
وصلى الله على سيدنا محمد وعلى صحبه وسلم والحمد لله رب العالمين بالقبول ببركة سيدنا محمد الرسول. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله moga-moga doa dan sediakan di dalam Allah Ta'ala turun di ijabah dikabulkan ke Allah Ta'ala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.